الأضحار مع ضين سرك الأسماء فهم سفن النجاة حمانا وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسبحوا لولائه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة حيج الأشجان والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا أين المحبون أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس حانا. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang malam hari ini Allah taala menghadirkan kita, menggerakkan kita, memilih kita untuk sama-sama berkumpul di majelis yang insyaallah dihadiri oleh arwah para malaikat mukarrabin, di majelis yang insyaallah dihadiri arwah kaum salihin, dan insyaallah menjadi majelis yang dihadiri sebaik-baiknya tamu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Diterangkan dina athar, ditegaskan ku para aulia, inda dzikru salihin tanzilur rahmah. Lamun anjeuna nyaritakeun, anjeuna nyebatkeun, anjeuna mawakeun ngaran jalmi anu saleh, nyebatkeun hungkul atawa nyaritakeun ngaran jalmi anu saleh, Allah subhanahu wa ta'ala bakal nurunkeun rahmat di tengah-tengah anjeuna. Lamun ngaran hiji jalma saleh disebatkeun, Allah nurunkeun rahmat. Komo lamun anu disebatkeun, lamun anu dibawakeun, anu diceritakeun jalmi anu pang soleh-solehna di alam semesta nyaeta Nabi Muhammad. Moal diragukeun deui bahwasannya lain turun rahmat deui ti Allah, melainkan tatanazzalur rahmah, Allah taala ngucurkeun rahmat sederes-deresnya ini majelis. Hadirin, orang bergadang di dia. Tadi nanya ke panitia mulainya jam beraha? Jam 8 bi. Ayeuna geus jam arek jam 12. Ditungguan moal cek Habib telat, Habib di Jakarta. Ditungguan bib ngan aya acara deui cek Habib teh di Sukaraja. Ditungguan bib, masya Allah. Hade ieu mah cek Habib kos kumaha ge kudu dongkap, kudu hadir, sebab urusanna jeung umatna Nabi. Ieu urang ngariung, urang gadang. Berapa banyak orang anu ninggalkeun kasibukanna, menyampingkeun waktu istirahatna, waktu sarekna ditinggalkeun. Lelah orang berkebun, lelah orang dina pagawean, lelah orang dina rumah tangga, lelah orang nguruskeun salaki, lelah orang nguruskeun nafkah jeung pamajikan. Wengi orang gadang di dieu. Naon tujuan orang ngumpul? Naon tujuan orang ngariung? Naon tujuan orang dongkap kana ieu prayogi? Tujuanna tidak bukan dan tidak lain, tujuanna orang arek ngagengkeun syiarna Allah. Sebab orang ngumpul di dieu teh orang ngagengkeun dina syiar-syiarna Allah. Perkara Maulid Nabi, perkara Isra wal Mi'raj, atau malam nuzulul Quran, nyaeta ciri orang nayakeun tanda bentuk dina keagungan syiarna Allah. Dan Allah taala nyatakeun dina Al-Qur'an, wa may yu'adzim sya'airallah, barang saha jalmi saha wae anu ngaagengkeun dina syiar-syiarna Allah
fa innaha min taqwal qulub, maka ia ciri tanda di hati orang aya bentuk ketakwaan ka Gusti Allah. Saha nu ngagerakeun hati panitiana? Anu ngagerakeun Allah. Saha anu ngabantuan nyebarkeun undangan? Eta nu nyebarkeun undangan hakikatna nyambung lisanna Rasulullah. Saha anu bantuan ieu acara? Ngabantuan ieu acara, ngabantuan acarana Nabi Muhammad. Anu nyuguhan tuangna, nyuguhan tuang jeung tamuna Allah. Anu masang tendana, anu kahujanan, anu cacapean, anu keringetan, insya Allah tidak bukan jeung tidak lain eta karena Allah subhanahu wa ta'ala. Ini nikmat keagungan, berarti di hati kita didekatkan oleh Allah, hati kita didekatkan dengan Rasulullah. Jelema loba duitna, beunghar, boga jabatan, boga tahta, encan tentu kebagian karunia nikmat nuku Allah berikan ke orang sadaya. Sebab orang anu dongkap karena ieu acara, hakikatna orang jadi tamukna Allah. Anu datang jadi tamukna Allah, balik moal bakal kecewa. Nu datang ke tempat ieu jadi tamukna Allah, ambil kabar gembira, lamun tamu Allah moal bakal balik, melainkan Allah Ta'ala gabulkeun hajatna. Allah Ta'ala permudah segala urusannya, kesedihannya dihapuskan oleh Allah, penyakitna zahir jeung batin disembuhkan dengan berkat Rasulullah, insya Allah. Jadi naon tujuanna ngaagengkeun syiarna? Urang nanya, hari maraneh teh nyeun acara jeung naon? Pan Isra Mi'raj bib. Naon Isra Mi'raj teh? Arek ngaagengkeun Rasulullah. Jadi lamun urang arek ngaagengkeun Rasulullah, anu penting dina ieu acara lain panggungna. Anu penting dina ieu acara lain tendana, lain tuangna. Tapi nu penting dina ieu acara Rasulullah na dongkap teu. Nu penting Rasulullah dongkap teu. Ieu pertanyaanna, ieu PR-na, nu ku urang kudu pikirkeun, nu ku panitia pikirkeun, ku kasepuhan pikirkeun, ku ulama pikirkeunna, urang ngayakeun Isra Mi'raj Nabi, nabina dongkap teu. Sebab dikatakan dina athar, tidaklah dibacakan maulid Nabi di awal nepi ke akhir, Nabi dong. Ibu-ibu na ngomong beb, lamun Nabi dongkap kira-kira emang katingali beb? Ningali tuh? Pak, ningali tuh pak? Ningali tuh? Konon tuh ningali, sebab mata kalong mah mau bisa ningali matahari. Mata kalong mau bisa ningali matahari. Maksudnya aku masih beb, tak hartos ya beb, lalakona. Dijelaskan ku Habib, kumaha lalakona abe ngartos. Ia contoh bu, keur bareto, keur wafatna Nabi, para sahabat, keur disebatkeun ngaran Nabi ceurik, keur disebatkeun ngaran Nabi pingsan. Para sahabat Nabi ngadengeun kabar Nabi maut, Nabi pupus. Eta sahabat nuker di kebun ceurik saaya-ayana, ya Allah, isuk tadi orang berjamaah jeung Nabi, orang ningali wajahna Nabi, ayeuna Nabi geus maot, ya Allah, camdak panon orang embung ningali wajah jelma deui, geus mata orang cukup ningali baginda Nabi Muhammad. Saking cintana sahabat ka Nabi, langsung dicandak panonna ku Gusti Allah, teu bisa ningali deui Bu. Aya di sahabat Nabi bilang, ya Allah, kamari orang kapendak jeung Nabi, ayeuna Nabi geus pupus. Allah kanikmatan hirup, tidak ada lezatnya hidup lamun teu kapendak jeung Nabi. Ya Allah, mautkeun urang ayeuna ya Allah, keur eta maut eta sahabat Nabi. Aya sahabat Nabi Bu, namina Bilal. Iya Bilal Bu, muazzinna Nabi.
baret kok mencan aya sapeker, jadi lamun azan teh di luhur bangunan Masjid Nabawi, naik ke menara masjid azan Bilal lamun adan itu 3 kilo ngadenge jelema bu. Masya Allah. Iya Bilal keur ngadenge Nabi maut, nancek Bilal, ya Allah, orang tekuat deui hirup di Madinah jeung Mekkah. Naon kitu, lamun ningali imahna Nabi ceurik inget ka Nabi. Lamun lewat pasar, ya Allah, iya pasar orang pernah lewat jeung Nabi, inget Nabi ceurik Bilal. Ningali pepohonan, ya Allah, terbareta orang nyandar di ieu pohon jeung Nabi ceurik Bilal. Ieu Bilal saking cintana kana Nabi. Naon cek Bilal, geus lamun kieu wahai istriku, wahai anak, orang pindah wae teu kuat tinggal di Mekah jeung Madinah. Naon kitu? Teu kuat setiap orang ningali Mekah jeung Madinah, urang teh inget deui jeung Rasulullah cenah. Angkat Bilal pindah bu, ka mana? Ka Basrah. Pindah ke negeri Basrah. Sampai di Basrah, itu Bilal 1 tahun 2 tahun hirup, suatu wengi mimpi kana Nabi Muhammad. Kira-kira bunga telamun mimpi ka pendak Rasulullah. Ia Bilal mimpi Nabi, naon cek Nabi, man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan. Jalmi lamun mimpi ka pendak jeung Nabi, maka ia jalmi benar-benar ningali wajahna Nabi. Naon sebabna? Sebab syaitan teu bisa nyerupaan wajahna Nabi. Jadi lamun urang mimpi Nabi beruntung bu. Coba nu ngobrol jarempling. Ieu capek urang ka dieu jauh-jauh begadang di dia ulah ngarobrol. Punten sebab di majelis teh jurik lagi loba. Paling tebetah lamun naos aya jelema ngobrol. Alhamdulillah di dia mah jarempling. Ieu nu ngobrol jurik. Nu ngobrol jurik. Naon sebabna jurik? Sebab alladzi yuwaswisu fi sudur, anu nyieun hate waswas teh saha? Minal jinnati dari golongan jin jeung golongan jalmi. Jadi ulah ngobrol, anu ngobrol balik teu mawa barokah. Naon sebabna teu ngajaga adab dina majelisna Allah. Ngaji jeung habib mualami pokona mah da geus peuting. Ngajina saeutik nu penting ka hartos. Benar teu? Pokona beduk subuh geussan urang. Siap teu? Siap. Sok mangga anjeunna rek balik urang mah. Dengar, ya Bilal di Basrah mimpi ka pendak Nabi. Naon cek Nabi, ya Bilal, anjeunna terindu tasono ka abdi cenah. Naon cek Bilal, wallah ya Rasulullah, demi Allah, anna qalbi yuhibbukum wa syauqi ila daril habib. Wahai Rasul, abdi teh rindu ka anjeunna. Demi Allah rindu ka yang ka pendak. Naon cek Nabi, anjeunna mung ziarah cenah ka makam urang. Arek ziarah ka makam Nabi. Bilal pas hudang ti sare bu, langsung dipanggil pamajikanna, dipanggil anakna. Wahai istriku, wahai anakku, buru siapkeun pakaian cenah. Buru beberes. Arek ka mana Pak? Ayo orang angkat ke kota Madinah, orang ziarah makam Nabi. Naon sebabna? Wengi orang mimpi Nabi. Pamajikan ngomong, wahai Bilal, anjeunna teh keur gering, badan anjeunna panas. Ieu Bilal sameme mautna Nabi teu nafsu tuang, teu nafsu nginum. Naon cek Bilal, penting urang mimpi Nabi ditaziarah. Ayo urang ziarah. Keur gering Pak. Berangkat di Basrah menuju Madinah dengan berbekalkan kuda. Tengah padang pasir, perjalanannya telami Pak, perjalanannya cuma 15 hari. Lempang tengah padang pasir sakeluarga, bariku gering. Singkat cerita nepi ka kota Madinah, Bilal ceurik, ya Allah, ningali imahna Nabi ceurik. Bilal langsung datang ke Masjid Nabawi, masjidna Nabi Muhammad. Sahabat terningali aya Bilal, naon cek sahabat Nabi, wahai Bilal, urang teh sono ka anjeunna, ka mana wae wahai Bilal. Buru azan sebagaimana engkau azan di zaman baginda Nabi Muhammad. Naon cek Bilal, alim embung.
Naon kitu orang tedaek azan deui setelah wafatna Nabi, orang embung azan deui sebab azanna abdi jeung Rasulullah. Ditolak ke Bilal sahabat Nabi. Datang deui mantukna Nabi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngomong, ya Bilal buruan azan urang teh rindu. Embung cenah. Datang Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman ngarayu, buru azan urang rindu suara anjeuna. Azan nu anjeuna dilantunkeun indah zaman Nabi. Embung cenah cek Bilal. Pas ningali aya cucu, aya budak leutik bu. Ieu budak leutik datang ngadepkeun Bilal, ya ammi Bilal, wahai pamanku Bilal. Azan cenah sebagaimana engkau azan di zaman kakekku Nabi Muhammad. Naon cek Bilal, lamun batur anu menta ku urang bisa ditolak cenah. Tapi lamun menta cucuna Nabi, orang teu bisa nolak cenah. Bilal naik ke atas menara dalam keadaan sakit, badannya berkeringat. Bilal mengumandangkan adzan. Ketika Bilal mengumandangkan adzan, satu kota Madinah nangis. Ibu-ibu dari rumahnya keluar, apakah Nabi hidup kembali cenah? Ieu azan nu urang didengar karena dihirup keneh cenah. Para sahabat Nabi meninggalkan imana. Orang di pasar meninggalkan pasarnya. Yang di kebun berlari dari kebunnya. Mereka berbondong-bondong ke masjid Madinah. Masjidnya Nabi Muhammad, masjidnya Nabawi. Yang di situ ada makamnya Nabi besar Muhammad. Datang ke masjid jalmi bariku cerik. Cerik para sahabat Nabi paling dahsyat ketika wafatnya Nabi. Yang kedua ketika Bilal mengumandangkan adzan. Setelah wafatnya Nabi, setelah zaman Sayyidina Hasan dan Husain. Azan Bilal sampai kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bilal cerik seaya-ayana. Dari atas menara dia pingsan, dibawa oleh para sahabat Nabi. Ternyata Bilal sakratul maut. Habis azan langsung sakratul maut. Istrina cerik seaya-ayana. Apa kata istrinya? Wasyauqa, sungguh kasihan suamiku. Wahai Bilal, apa yang menimpamu? Bilal wajahnya tertawa. Nancek Bilal, ma qaraba cenah. Ulah cerik abdi terbunga. Ayat terjelma sakratul maut bunga. Ayat terjelma sakratul maut bunga. Ya Rabb, mudah-mudahan isukan orang sakratul maut na orang bunga. Amin. Bilal bunga, arek maut bunga. Istrina dibejakeun, wahai istri ulah cerik abdi keur bunga cenah. Kaget istrina, godan ligo ahibbah. Sebab isukan urang maut, urang bakal kapendak jeung Rasulullah cenah. Urang bakal ngumpul jeung Nabi, jeung para sahabat nu geus maut, jeung anak cucuna Nabi Muhammad dikumpulkeun jeung jalmi nu urang dicinta. Hadirin dimuliakan Allah. Setelah wafatna Nabi, Allah maulid Nabi ieu bid'ah ieu teh. Isra Mi'raj aya teu? Komo deui. Acara meski aya teh zaman sahabat Nabi. Sebab orang zaman ayeuna mah inget ka nabina keur bulan Maulid. Jalma zaman ayeuna mah inget ka nabina bulan Rajab. Para ulama orang pinter ngayakeun maulid Nabi, ngayakeun Isra Mi'raj, tujuanan naon? Narangsang kembali keimanan orang jeung rasa cinta orang jeung Nabi Muhammad. Pinter ulama-ulama ngayakeun maulid Nabi. Para sahabat Nabi mah teu kudu ngayakeun maulid Nabi, Bu. Emang bari itu aya di Isra Mi'raj? Maulid diba aya teu? Syaraful Anam Barzanji aya teu? Jadi umum ngayakeun maulid Nabi, beb. Berarti bid'ah, beb. Bid'ah. Ngan bid'ahna hasanah. Kunaon sahabat Nabi teu ngayakeun maulid Nabi, beb? Teu kudu. Sebab di zaman sahabat Nabi, setelah wafatna Nabi, di imam maranehna aya Nabi Muhammad. Hei, deungeu. Kunaon teu ngayakeun Isra Mi'raj? Sebab di imahna aya Nabi Muhammad. Pan Nabi geus maut, Nabi geus maut. Tapi Nabi negaskeun, wa'lamu anna fikum Rasulullah, ketahuilah sesungguhnya bersama kalian Nabi Muhammad. Nabi jeung anjeunna ngan permasalahanna anjeunna embung jeung Nabi. Benar teu?
Bener tuh. Nabi dede ka marane, tapi mane teu dede ka Nabi. Nabi cinta ka urang, tapi urang teu cinta ka Nabi. Nabi bener cinta ka urang, tapi urang ngaku cinta ka Nabi. Pertanyaanna, di imah urang aya Nabi teu? Di imah urang aya Nabi telur? Heuh, sare sia mah. Aing hahau kana ya. Nah, di imah urang aya Nabi teu? Aya teu? Aya teu? Bener? Yakin? Nyaho di mana? Pos siapa? Iya. Ningali teu? Henteu. Waduh poe mah. Wah balik deui ya. Ya contoh punten Bu. Ya Con. Sahabat Nabi di imana aya Nabi. Naon contona? Sebab di imana sahabat Nabi anu diceritakan unggal poe Nabi Muhammad. Unggal poe cerita Nabi. Arek sarek budakna digerawan ka dieu jang baretok Rasulullah sarekna kos kieu. Leungeunna ditekan, ginjalna sebelah kanan, wajahna ngadep ka kiblat. Tekenging lamun suku ka kiblat teu meunang, lamun sarek sokorna ngadep kiblat eueuh adab kata jelema. Kade di imang ke balik tah boga rancang ngadep kiblat belokkeun ku sia. Sok salakin atau bisa atupan pakai ranjangna hade urang mah rungkatkeun. Bener teu? Sunnahna boga budak di imah arek nginum leungeun kiri carekan. Heuy, nginum tangan kanan. Sebab Nabi nginumna tangan kanan. Boga pamajikan, boga salaki, boga budak. Arek tuang bari ku diri, ngadaang ciki sugan ngadaang cilok. Diri ngadang cilok diuk naon sebabna teu kengeng. Diajarkeun budak leutikna unggal poe diajarkan tentang Nabi Bu, diceritakan tentang Nabi sampai di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq aya budak Bu yuswana 5 tahun. Iya budak 5 tahun salat ka masjid jeung bapakna. Alus eta sunnah Nabi. Jadi lamun boga budak kamana aya salat ajakan ka masjid. Bawa budak na ka cekelan sirahna. Boga budak teu bisa hicing paere tali sirahna. Betul. Bawa ka masjid. Aya maulid Nabi anakna bawa. Kunaon keur anjeunna ningali jelema saleh, mudah-mudahan anak orang jadi jelema saleh. Tapi lamun bawa budak ke masjid dina salat Jumat atau tarawih atau ke majelis ilmu, budakna ulah diabur kehet. Bapak tuh di dieu mah henteu alhamdulillah. Boga budak dibawa ke masjid salat Jumat, budakna diabur kumanehna. Ayeuna budak ngumpul jeung budak deui arulin ngarobrol. Nu salat di masjid jadi teu pan error meureun. Bener teu? Untung di urang mah eueuh nu error gitu teh. Pa masjid mawa budak taraweh, mawa budak kan geus disunat encan, pan mau najis cek saha. Budak mah suci teu mawa kotoran, ngaji sih bener entakna. Bawa ke masjid budak can disunat teh naon? Ajarkeun umur 7 tahun ditah salat, 8 tahun teh salat kebotan. Bener teu? Ibu-ibu beb mun digalak mah nya budak digebotan beb. Budak teh salat teh digebotan, Bu. Naon nya ka budak cenah, karunya ka budak. Anehna lamun budak mepeskeun HP ibu ngadat saya ayana. Lain betul-betul sia mikir. Boga budak mepeskeun piring ngadat indungna. Boga budak ke sekolah ngadat sekolah sia sing pinter teu naek kelas hengke. Tapi lamun boga budak teh salat subuh naon ceuk indungna karunya pa leutik keneh. Pan error meureun si kehet mah. Aing teh heran ningali sia balangsa. Naon sebabna teh salat subuh. Bu, lamun ibu boga salaki teu salat Bu, ulah daek boga salaki kos kitu Bu. Naon sebabna? Ieu tanda salaki teu setia. Boga pamajikan boga istri teu salat, kade Pak, ieu pamajikan teu setia Pak.
Kunaon kitu beb? Allah Tuhan nage ditinggalkeun komode salaki jeung istrina. Hartos. Ka Allah wani ninggalkeun komode ka pasanganna. Tah tuh. Tingali iya budak tadi umur 5 tahun kami sigit di zaman Sayyidina Abu Bakar jeung bapana. Hayu milu cenah, milu Pak, 5 waktu milu urang cenah. Keur di masjid keur salat subuh Sayyidina Abu Bakar ngumumkeun isukan bakal diayakeun perang ngalawan para kaum kafir cenah. Sok anjeun anu hayang milu para pemuda anu awakna sehat anu karuateun milu perang isukan persiapkan persenjataan. Iya budak balik ku bunga. Bapakna nanya, naon sia teh bunga jang? Isukan jihad Pak. Terus kunaon sia bunga? Arek milu Pak. Aduh. Umurna 5 tahun. Balik ka imana bunga pas menang hadiah. Pas budak urang ayeuna balik di pasar baru ngaheun beli mainan. Boga budak bungan beli HP. Boga budak ayeuna bungan beli PS. Iya tingali budak bunga balik di masjid. Balik ke imana, bu, naon cenah, isukan orang bakal milu jihad cenah, ibu naon ruaseun, ulah tekengeng, naon kitu bu, Yuswa anjeunna teh karak 5 tahun, ngangkat pedang ge encan kuateun, lain ngalarang lain tekengeng, leutik keneh, sieun bakal maotna sia cenah, geus ulah milu cenah teh, dicarekan ku ibuna ceurik saaya-ayana bu. Curik ieu budak ti isuk nepi ka siang cerik nepi ka sore cerik pas wengi cerik keneh si bapak mulai khawatir naon cek si bapak bu orang ningali boga budak 5 tahun bu encan pernah manehna cerik kos kieu cenah cek si ibu naon cenah pak kege capek sorangan lamun capek sorangan ge eureun cerikna kos budak zaman ayeuna bu bener teu budak ayeuna urang bawa ka pasar hayang beli mainan teu dibelikeun ku indungna ceurik eta budak tapi nepi ka imah ceurik kacapean sorangan sare hudang sare poho naon anu dimenta bener teu moal lila ceurikna bener kapeundak deui jeung rencangan sabayana geus poho ieu budak ceurik ti peuting bapakna khawatir geus bu kieu wae bu aneh ieu budak ceurik teu eureun-eureun geus lamun kitu isukan urang bawa perang cenah teh. Ulah Pak tekengeng, ieu budak hiji-hijina Pak, terlucu-lucuna. Urang geus lilah anggota anak dibere poho hiji-hijina Pak, lamun milu perang, lamun maot kumaha Pak cenah. Si bapak ngomong, geus bu urang dijagaan, urang jadi tamengna, urang jadi bentengna, ieu budak moal bakal naon cenah teh. Urang jamin balik salamat. Baiklah Pak, lamun kitu kurang diizinkan, tapi ingat Pak, anjeunna kudu bawa balik ieu budak, anak kurang sama tak wayang, ceurik indungna. Maka si bapak ke kamar budakna keur ceurik, jang geus urang ceurik deui. Naon Pak, isukan maneh dibere izin ku indung maneh milu perang cenah teh. Ieu budak nu tadina ceurik langsung dielap cai matana. Bunga maca sholawatan ka Nabi ieu budak bu. Maca sholawat ka Nabi tosare pentingna siapkan jubahna siapkan gamisna siapkan minyak wangina siapkan ugel imamahna bapak indungna ningalikeun aneh ieu budak cenah arek perang tapi teu mawa pedang pakai jubah pakai gamis sholawatan ka Nabi bari ku bunga wajana semrina pas menangkeun hadiah bulan purnama di genggamanna nepi ka salat subuh pas salat subuh pamitan jeung indungna dipeluk indungna sarat-eratna ieu indungna ngomong jang urang ngalahirkeun maneh cenah 5 tahun ngagedekeun maneh encan pernah ningali maneh ceurik kos kamari encan pernah ningali maneh bungah kos ayeuna cenah teh naon jawaban budakna denge mudah-mudahan urang kos boga budak kos kieu tah ieu budak balik ngabisikeun ka indungna dibisikeun kana ceurikna mi unggal poe umi nyeritakeun urang tentang Rasulullah tentang akhlakna Nabi tentang sifatna Nabi tentang kehidupan Nabi unggal wengi teh urang mimpi Nabi Muhammad jadi ieu budak umur 5 tahun setiap wengina mimpi Nabi umi ke urang hudang sare demi Allah ningali banget jelema geus teu neunah cenah pait
ningali dunia, ningali hirup pikuk tengenah deui. Naon sebabna? Keur urang hudang sare, hudang ti mimpi. Demi Allah, Allah deui ngarasa ngeunahna hirup melainkan hayang kumpul jeung Nabi Muhammad. Bu, ieu berang orang bakal milu perang bu, orang teu peduli cenah. Perangna arek menang sugan, arek eleh sugan, aing mah teu peduli cenah. Terus naon? Urang hayang maot dina eta perang, hayang buru-buru ka pendak Nabi Muhammad. Leres umurna 5 hoyong ka pendak jeung Nabi Muhammad. Naon sebabna? Unggal poe deket jeung Bu, Pak Bareto Habib Masantren di Hadramut. Nyaho ke Hadramut? Nyaho ke Hadramut? Pernah ulin ke Hadramut? Hadramut eta di Yaman, Pak. Yaman itu bumi sejuta wali. Jadi para habaib seueurna lain di Mekah jeung Madinah, Pak, tapi seueurna di Yaman. Di Madinah dibawa kaya Yaman. Sampai di Yaman, di negeri Hadramut, di kota Hadramut, kumpullah para wali-wali Allah. Di antaranya siapa? Di antaranya 8 wali yang menyebarkan agama Islam di Indonesia. Yang 8 para habaib, kecuali 1 pribumi, nyaeta Sunan Kalijogo. Iya di Hadramut Habib Masantren bu, ruas Habib bu. Di Indonesia, Habib letik di Indonesia, loba jurikna, loba memedi, loba karuhun. Ulin ke Hadramut Masantren, sampai di Hadramut, ya Allah, orang teh Habib di Indonesia dimuliakan batur, tapi di Hadramut mah orang ngerasa kos runtah bu. Banyak itu bit muhun, sebab di Hadramut bu, orang ngerasa orang jelma pang boreng-boreng nak. Dina akhlak orang pang boreng-borengna, adab orang pang boreng-borengna, ilmu orang teboga na naona. Naon sebabna? Di ditu loba para ulama jeung jelema anu Masya Allah bu, itu ayah budak letik bari kuseri. Ditanya kurang jang kunaon maneh bunga cenah. Alhamdulillah bib cenah, keur wengi urang mimpi Nabi Muhammad. Jadi budak letik di ditu unggal poe mimpina mimpi Nabi. Unggal poe mimpi Nabi Muhammad. Jadi lamun boga budak umur 1 tahun ditanya, "Jang geus mimpi Nabi encan?" Tahun hareup ditanya deui, "Jang geus mimpi Nabi encan?" Lamun aya budak di itu nepi usia balik tapi encan mimpi Nabi Muhammad, indung bapana ceurik saaya-ayana. Naon sebabna? Doa ka Allah, ya Allah, makanan apa yang kuberikan kepada anakku, pendidikan apa yang aku ajarkan kepada anakku usia balik tapi encan pernah mimpi Nabi Muhammad. Tapi di ditu mah eueuh. Bu, Pak, umur urang baraha ayeuna? Umur orang beraha ayeuna? Pertanyaan anak geus mimpi Nabi encan? Ulah dijawab era atuh. Ulah dijawab era. Lamun di ditu budak encan usia balik mimpi Nabi, urang nu geus karolot encan mimpi Nabi. Naon tandana? Aya hijab antara urang jeung Nabi Muhammad. Leres teu? Leres teu? Kapungkur Syekh Abdurrahman Diba, Parawi Maulid Barzanji, Syaraful Anam, para ulama orang, sesepuh orang Bareto, keur dibacakan Maulid Nabi. Maranehna teh ningali Nabi Muhammad, Pak. Secara yaqadhah mata manehna ningali Nabi Muhammad. Dan ditegaskeun ku para aulia, saremeh-remehna iman jalmi, lamun keur dibacakan Maulid Nabi, minimal manehna ceurik rindu ka Nabi Muhammad. Orang zaman ayeuna kumaha euy? Keur dibaca Maulid Nabi, orang ningali Nabi teu henteu di naon? Introspeksi diri orang, loba dosa ku urang lakukeun, loba maksiat ku urang lakukeun, sehingga ada hijab antara kita sama Nabi Muhammad. Ada penghalang, ada penutup, ada tabir antara kita sama Nabi Muhammad. Apa tabirnya? Dosa. Tapi minimal, Beb, walaupun saya belum mimpi, Beb, walaupun saya nggak ngelihat Nabi, Beb, walaupun saya nggak merasa kehadiran Nabi, Beb, tapi insya Allah masyarakat kita kompak. Tujuan kita ngadain Maulid Nabi, kita pengen kampung kita kadongkapan Nabi Muhammad. Jadi lamun gubernur terdatang bodoh,
bupati terdatang bodoh, ayak lurah diundang terdatang bodoh teuing, RT na diundang terdatang sabodoh teuing. Anu penting Nabi Muhammad dong ngadamel Isra Mi'raj jeung Maulid Nabi, lain nu penting loba jalmana ngumpulkeun jelema loba aing atoh nyen Maulid Nabi, terus nabina datang teu henteu waduk sia jeung naon kacape-cape. Orang ngayakeun Maulid Nabi anu penting naon? Nu penting nabina dongkok. Jadi kampungna aya perubahan. Anjeuna di imah bikin Maulid Nabi sorangan, maca Maulid Tiba, maca Syaraful Anam, maca Barzanji, maca Simtud Dorang, sorangan di imah orang, bari ku ceurik, bari rindu ka Nabi, bari mahabbah ka Nabi. Eta lebih afdal, lebih utama katimbang urang loba-loba ngumpulkeun jelema ngayakeun Maulid Nabi jeung Isra Mi'raj tapi Nabi na teu dongkap. Tapi pandip urang mah hayang rame bib ngajak masyarakat ngagungkeun Nabi alus. Tapi ingat, panitia kudu kompak. Aya penyebab-penyebab perayaan Isra Mi'raj jeung Maulid Nabi eueuh keberkahanna. Naon penyebabna? Ieu penting urang bakal bahas. Jadi keur tadi teh karak mukadimahna eta teh. Eta karak pembukaan ceramahna mah encan. Ceramahna encan. Karak pembuka. Kira-kira sancan ngaji aduh nanya heula. Arek deuneu moal. Arek diamalkeun moal. Anu pertama lamun hayang kadongkapan Nabi dina kampung orang atau dina acara orang, anu pertama syaratna naon? Anu pertama ulah aya bebauan. Leres teu? Jangan ada sesuatu hal yang bau. Apa yang bau itu, Beb? Loba menyan sugan tekengeng. Terus naon deui? Lidi-lidi nu dibakar di kelenteng kumaha eta Habib teu kenging. Oh Habib mah urang ningali acara Habib osok ngabakar menyan, lain menyan lur. Eta ngaranna gahru. Ngaranna gahru eta sunnahna. Bib gahru mah sakilona mahal geningan Bib, geus ulah gahru minimal ngabakar buhur. Anu wangina alus, anu wangina sengit, wangi gahru, wangi kasturi, wangi misik. Lamun orang ngada bakar menyan, sieuna anu dongkap lain Nabi, anu dongkap juri. Balik dina Maulid Nabi jeung Isra Mi'raj, akhirna orang kasurupan. Benar teu? Benar teu? Nu pertama, teu boga gahru jeung buhur beb geus, minimal bake minyak tapi ingat para panitia lamun keur mahlul qiyam ya Nabi ngabagikeun minyak wangi na anu seungit ulah sampai urang osok hadir Maulid Nabi keur marhabah dibagikeun ku panitia minyak wangi, minyakna cap orai. Irung urang mampat di imah alus-alus angkat pakai gahru, pakai minyak misik, nepi ka acara kadang-kadang dibagikeun minyak bauna nyong-nyong. Masya Allah cek urang. Hirung urang atul langsung yumna. Pakai minyak sing jeung laki lah, jeung perempuan tekengeng. Perempuan gak boleh pakai minyak wangi kecuali minyak wangi yang kita pribadi nyium. Jangan sampai kecium oleh laki-laki lah. Lewat harumna ka ambu bu naon cek Nabi, maka ini perempuan telah berbuat zina. Dan dosa zinanya 5 orang masuk neraka bu. Ibu masuk neraka membung sorangan pun naon sih? Masuk neraka teh kudu ngajakan batur. Jadi lamun aya awewe, lamun aya untung di urang mah eueuh. Ya lamun aya keluar imah dandan pakai lipstik, meni beureum eta kos cetakan odading. Pakai lipstikna kepel, pakai alis-alisna meni kerang. Kamu aing geuleuh ningali awewe eta alis dikerok, diganti congkrong. Os kolong wewe sia. Untung di urang mah eueuh. Beb. Orang mah ente bib terus perbareto humpel ke penganten bib katipu salah kisiha. Kos
bos nu gelis Arab cenah, Arab halusna cingkreng cenah, bedokna tebel tos kue mochi di Sukabumi. Bes kawin can berapa majikan nambah atuh sieun arek nikah ya nu pemuda nu arek nikah euy sia betul aku saha lain mana sia lamun neangan awewe syaratna naon kade ulah katipu, lamun arek neangan jodoh udah ningali dari wajahna tapi ningali leungeunna bener teu punten loba awewe di luar di mantu di luar loba awewe punten wajahna bodoh leungeunna hideung malam pengantin pas di kumbah banget lah beda sia pamajikan teu wau bener teh balik deui ka tadi dah punten awewe keluar imah pakai make up pakai lipstick dandan bulis pakai minyak wangi keluar imah kaambu sengitna atau kecantikannya dipandang laki-laki yang bukan mahramnya, maka ini perempuan telah terkena dosa zina. Anu ngomong lain orang, nu ngomong Nabi Muhammad, nu ngomong Nabi Muhammad yang ngomong keluar rumah dandan gelis, katinggal pola laki jadi fantasi laki-laki hidung belang. Dihayalkan banget naudzubillah salakina ngantepkeun maka salakinya kena dosa zina, anak laki-lakinya kena dosa zina, orang tuanya dikubur kena dosa zina, naudzubillahi min 5 laki-laki terseret kena dosa zina gara-gara seorang perempuan. Tak kita bahas perempuan nanti orang mah bakas awewe doang salaki ge beunang ge tenang sia kudu adil kudu tenang bu, aman. Dengar we pokoknya mah. Benar tuh? Apa mana barusan ceramahnya? Lupa tuh barusan tuh. Pakai wawangi, pakai Yang kedua apa? Gak boleh ada yang makruh. Jadi kalau dibaca maulid Nabi atau dibacakan hadis Nabi, ada suatu hal yang makruh. Naon makruh teh? Di antaranya apa? Naon? Lain orang ngomong manehnya. Yo pinter ieu santri pasti ngomong ieu. Doakan jadi ulama ieu. Roh. Habib ge ngarokok. Tenang, sama-sama perang. Jadi ulah kasinggung. Maneh ngarokok, ulah ngarokok. Iya, tapi lamun keur dibaca maulid Nabi, eureun heula sia ngarokokna. Punten, karunya panitia, karunya kiai, karunya pun guru. Ngadamel maulid Nabi capek-capek, ngeluarkan harta, tenaga, pikiran. Gara-gara hiji jelma ngarokok, Nabi na embung dongkap. Rugi teu? Rugi teu? Pan makruh bibta haram perkara makruh teh perkara anu Nabi Ustadz Kohar ieu arek ceramah di kampung. Pas arek ceramah datang ditanya ku panitiana, Ustadz Kohar resepna daang naon? Urang mah semur jengkol. Jeung naon deui nasi ulam. Disiapkan ku panitia naon? Sebab panitia hayang ngabungakeun guru. Orang yang maulid Nabi Isra Mi'raj arek gabungakeun Nabi naon anu disiapkeun anu nyieun Nabi Muhammad bunga leres. Ieu Nabi dongkap di sebulan ku udut naon cek Nabi ada dan kurak sia cenah. Urang dongkap ka dieu disambut ku udut nabina teu jadi dong gara-gara hiji jelma ngabakar jadi lamun keur maulid Nabi aya jelma ngadaang udut ngabakar udut ditaeureun pareman udutna lamun embung mareman udutna jelmana pareman leres jelas terus iraha ngarokokna dipat asem dipaing ge asem sarua ieu teh hayang ngudut hengke lamun maulidna enggeus ceramahna enggeus karak urang jamak takhir ngudutna usia leug-leug jeung puntung-puntungna sudah sakalian bener teh
Tapi ayeuna urang eureun heula abeh khidmat, abeh barokah, abeh nabi nadong. Lamun nabi dongkap ngeunah wudu. Ngeunah lamun nabi dongkap ieu majelis, rahmat Allah bakal turun. Problem kita bakal selesai. Leres. Anu katilu lamun nabi hayang dongkap kana ieu prayogi naon? Ulah aya hiji jalmi anu megatkeun tali silaturahim. Punten, sia haji sugan, sia habib sugan, sia kiai sugan, sia ustad sugan, sia umaro jelma beunghar sugan, ahli ibadah tapi megatkeun tali silaturahmi karena ego. Maka demi Allah nabi moal bakal dongkap. Moal dongkap nabi sia salat tunggak-tunggit jidatna hidung kereng. Percuma. Sebab naon Allah negeskeun la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Moal bakal anjeunna ngambu surga komo deui asup ka ambu ge moal jeung saha jalmi nu megatkeun tali silaturahmi. Kade gara-gara nyeun maulid nabi, gara-gara nyeun Isra wal Mi'raj nabi, urang jadi paribut pasea ulah nyieun. Ulah naon sebabna nu penting nabi dongkap. Lamun gara-gara urang tak akur kunaon sebabna anu tepuk tangan syaitan ningdae ke jelma dua diadu ku syaitan pan goblok. Untung di urang mah eueuh. Jadi tu loba. Nyieun maulid nabi parebut, lurahna nyieun maulid nabi, pamudana nyieun, sesepuhna nyieun nyieun nabi bingung ari ka mana ieu cenah. Terus nabi ulah dongkap lah cenah lah. Kunaon sebabna moal nabi dongkap lamun di hati urang aya syaitan. Tandana syaitan naon? Aya nafsu kena di hati urang. Aya nafsu kena di hati orang. Maka tugas orang ngamuliakeun anu tua menyayangi yang muda. Kudu saling menjaga, saling merasa, saling memuliakan. Kahayang kasepuna kumaha, kahayang nu muda mana, turutan wae. Yang tua ngedukung yang muda harus hormat sama yang tua. Barokah kampung orang. Amin. Lain amin siap praktek coba. Mikiran doa ya mah. Punten ya tambah wengi tambah seukeut ya ceramah teh. Ya, insyaallah nu penting mah barokah. Ingat kade. Bib orang arek ngamuliakeun Habib, arek ngagungkeun Habib. Urang teresep diagungkeun. Urang teresep dimuliakeun teh. Urang tegelok begitu. Tegelok begitu urang mah. Ulah. Anjeunna mahabbah ka Habib, mahabbah halus. Tapi ingat, anjeunna kudu leuwih mahabbah ka guru anjeunna di kampung sorangan. Leres teh. Mahabbah ka Habib. Boga guru aya Habib cenah. Di kampung boga guru ngajar ngaji dipohokeun kumanehna moal berkah sia boga 1000 Habib ge sugan. Lain bener mikir. Tekengeng. Kenapa sebabnya? Kalau bukan karena guru kita yang mengajarkan kita ngaji, kita nggak bakal mengenal keberkahan. Tidak mengenal kita ilmu agama, tidak mengenal kita Quran, nggak bakal kita bisa ngaji. Saling merasa, nggak cuma ngerasa ini merasa kurang dimuliain, merasa kurang dihormatin, merasa kurang disayangin. Yang ini juga begitu. Jangan. Kalau kamu pandai merasa, kamu pasti pandai ngerasa kurang menghormatin, ngerasa kurang memuliain, ngerasa kurang menyayangi, ngerasa kurang pengertian satu dengan yang lain. Kenapa? Tugas kita saling menyempurnakan satu dengan yang lainnya. Insya Allah. Paham? Kira-kira jelas? Jadi kalau ada yang masih mutusin silaturahmi, moal barokah, nabi na terdongkap, tak 3 hal terapkan dina kahirupan orang. Nah alhamdulillah, ayeuna orang dina penghujung bulan Rajab. Ramadan sekehet mah. Ieu batin ngelem aibon ya. Nah, fokus. Cangcalang. Balik deui, ayeuna orang berada di akhir bulan Rajab. Alhamdulillah. Nih bulan Rajab, ingat dulu Nabi, para sahabat, para aulia, ahli iman, orang saleh, ketika mereka mau masuk bulan Rajab, mereka bergembira.
menangis meneteskan air mata. Alhamdulillah ya Allah, abdi dibere yuswa, dibere panjang umur, kapendak deui dina bulan eta bagi ahli iman, para aulia dan salihin. Tah orang sebagai mukmin, kita sebagai seorang muslim yang lahir sebagai muslim, kuduna orang digarasa bunga keur asupna bulan. Kenapa kita bergembira? Dulu Nabi doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, sampaikan kembali aku pada bulan Rajab, pertemukan aku bulan Sya'ban, dan berkahi aku di bulan Ramadan. Dari 12 bulan yang mulia, Nabi minta kepada Allah dipertemukan 3 bulan yang mulia ini. Para aulia gembira, para sulaha bergembira, dan harusnya kita sebagai mukmin kita pun bergembira. Kenapa? Mikir orang, tahun harap orang kapendak di bulan Rajab tuh, nggak ada yang tahu. Tahun depan masih punya umur nggak Bu? Tahun depan masih punya umur nggak Pak? Kita nggak ada yang tahu. Selama ini kita sombong, kita lalai, kita terbuai dengan keadaan kita, dengan kesehatan kita, dengan umur kita, dengan rasa mudanya kita. Ketahuilah, Allah Ta'ala negaskan, iza jaa ajalukum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Manusia, siapapun kalian, kapanpun kalian akan menjumpai kematian. Dan ingat, apabila ajal telah datang kepada kalian, orang tak bisa mempercepat, nggak bisa kita tunda. Dulu Nabi Musa Bu, lagi ngaji, malaikat Israel datang. Nabi Musa ngelihat malaikat Israel. Ente bayangin nih, Habib lagi ngumpul di Manglit, lagi ceramah kayak begini, Israel datang, Habib ngelihat. Ini Israel lagi melototin seorang mustaminya Nabi Allah Musa. Ini Israel datang di dia, ninggalikan anjena, kira-kira kumaha? Israel ini malaikat pencabutnya nyawa. Nabi Musa bilang, ya Jibril, itu Israel datang. Terus, iya, kenapa Israel melihat sahabatku? Apa kata malaikat Jibril? Ya Musa, Israel mau mencabut nyawa si fulan sahabatmu. Ini Habib ngebayangin kalau Israel datang bilang, Beb, saya mau cabut nyawa si itu tuh, Beb, si itu tuh, Beb. Kumaha Habib, bakal bejakan ku Habib, sia lompat buru. Naon Beb, Israel keninggalikan banget sia. Kira-kira lompat mal. Lompat ngajol orang. Lompat sih jauh cenah. Itu orang lari seayak-ayakna. Sampai di tengah hutan dicabut nyawanya sama malaikat Israel. Itu Israel datang, ya Musa, terima kasih banyak. Loh, kenapa makasih? Alhamdulillah tugas saya selesai cenah. Kok bisa dibilang tuh? Iya, sebab saya dituliskan oleh Allah di dalam ketentuan Allah, sahabatmu akan meninggal pada jam sekian di tengah hutan cenah. Ningali manehna keur ngaji kurang diprototan iraman tokna ieu jelema. Untung ku anjeunna dibejakeun mentana ieu jelema lompat cenah teh. Cek Nabi Musa gara-gara urang bejakeun jadi salah cenah. Kenapa maknanya? Kalau ajal ditentukan oleh Allah, kita nggak bisa berlari dari yang namanya kematian. Mau tua, mau muda, mau laki, mau perempuan, sekaya apapun kita, sesusah apapun keadaan kita, hati-hati jangan terbuai sama umur. Karena kematian bakal datang menimpa siapapun, kapanpun, dimanapun. Ini yang muda bilang, ya Allah saya masih muda, sehat walafiat. Hati-hati, kita nggak tahu tahun depan kita masih ketemu nggak bulan Rajab. Tapi kita minta kepada Allah, Allah sampaikan umur kita sampai pada bulan Rajab yang akan datangnya. Amin Rabbal Alamin. Ini masuk bulan Rajab, kenapa kita gembira? Harus kita gembira, sebab bulan Rajab adalah anugerah yang Allah berikan khusus untuk umatnya Nabi Muhammad. Makanya umat bareto ngidam-ngidamkan hoyong dari kos orang, umat pangborengna, umat pangkedulna, umat paling pendek umurnya. Siapa? Umatnya Nabi Muhammad. Umur kita cuma 63 tahun, itu kalau nyampe. Sebab Nabi Muhammad bilang apa? Umur manusia makin nanti, umurnya makin pendek. Dulu di kampung kita umur 100 tahun masih banyak gak? Masih banyak. Orang umur 150 tahun masih ada gak dulu? Masih ada. Kadia, budak kene maut. Dengi kabar eta budak kene maut, si ieu maut, ya Allah. Dan Nabi bilang, tangga na akhir zaman, umur mau bakal karasa deui cenah. Ieu di zaman urang, sok ningali keur budak keneh urang mentang layangan, main kalici, pos lila ke waktu, ti isuk nepi ka peuting asal teh lila pisan, saminggu teh lila.
Tapi makin ka dieu waktu teu karasa deui. Aya jelema boga harta leungit ceurik, aya jelema jabatanna leungit ceurik, motorna leungit ceurik, duitna leungit ceurik, edan. Padahal lamun naon anu leungit dina kahirupan urang bisa diteangan deui ke urang. Tapi aya hiji perkara lamun leungit moal bisa malik deui. Naon? Umur. Nuku anjeunna osok dibuang-buang, sare we sia mah. Sehari orang sapoe berapa jam? Berapa jam kita tidur sehari? Berapa? 6 sampai 8. Katakan 8 jam. Kalau umur kita 60 tahun, kita gunakan tidur sehari 8 jam dibagi ke 8 30 tahun. Berarti hidup kita bentakna di alam dunia ngan 35 tahun. Sisana dipakai pernah ngitung ke? Siapa gitu jelmana? Pas hayam sembelih wae nyusun. Benar teh hayam kitu teh. Kitu teh ningali embek teh embek nyaho embek. Lamun embek urang pencit baturanna ningalikeun, nu ngalebok mah ngalebok wae embekna. Aya teh embekna lumpat ceuri, aya teh. Ngaranna ge embek. Urang ge kitu tinggal nunggu waktu doang. Pulsa urang ngurangan ieu teh, umur urang ngurangan. Lamun pulsa jeung kuota bisa diisi ulang, tapi umur tetiasa Bu. Tetiasa Pak. Setiap tahun berlalu, bulan berlalu, setiap detik berlalu, tadi nafas yang keluar dari mulut kita nggak bisa kembali lagi sama kita. Balik lagi nggak sama kita? Nggak balik lagi. Terus berlalu umur kita. Demi Allah umur kita berkurang. Amal kita sedikit, dosa kita banyak. Tapi Allah Ta'ala berikan kemuliaan kepada kita. Kita dipertemukan bulan Rajab, dikasih panjang umur, pulsa kita ditambah, kuota kita ditambah. Apa tujuannya bulan Rajab Allah adakan? Rajab bulannya Allah. Maknanya bulan Allah naon? Iya bulan teh Allah buka obral sagede-gedena. Leres teu? Kahartos dari kalimat. Ngartos teu? Bulan Rajab bulannya Allah bukakan pintu taubat. Jelema nu loba maksiat, nu lupa baik ke Allah, yang banyak khilaf, yang banyak maksiat, masuk bulan Rajab. Apa kata Allahnya? Hal min mustaghfirin. Ada yang mau minta ampun gak kata Allah? Kita ditanya bulan Rajab nih, ente mau minta ampun gak kata Allah? Hal min taibin. Ada yang mau taubat gak kata Allah? Hal min hajatin. Ada yang punya hajat gak kata Allah? Bulan Rajab Allah buka pintu obral segede-gedenya. Ini pasar paling dekat pasar apa di sini namanya? Pasar Cicu. Ini dengar kabar orang mengeliat pasar Cicurug ada obral baju abaya yang 500.000 jadi 10.000. Jengkol 1 kilo 90.000, jengkolnya jadi 10.000. Baju gamis jeung koko yang 100.000 harganya 10.000 diobral 10.000. Kira-kira pada berangkat ke pasar enggak? Rame enggak pasar? Ini bulan Rajab Allah buka sok mangga cek Allah. Nu hayang tobat, ya bulan tobat. Yang mau damai, damai. Sahabat bilang ya Rasulullah, kalau dosanya segede gunung, bertobat di bulan Rajab diampuni oleh Allah. Yang taubat dimaafin sama Allah, sok mangga cek Allah. Maka rugi kata Nabi, jalma anu kaluar dina bulan Rajab temenang pengampunan dari Allah. Ini tanggal berapa Rajab sekarang? 24. Berarti sisa waktu kita 6 hari lah. Udah puasa belum? Ulah dijawab belum era, ya Allah. Bohong nggak bohong karena naon? Malu. Udah puasa belum? Dari awal bulan Rajab sampai akhir udah puasa belum? Puasa atuh. Ini 6 hari lagi sisa bu. 6 hari lagi Bu. Pak, 6 hari, jang genep hari deh ya. Tahun depan masih punya umur enggak? Sekarang kita ketawa, sekarang kita senyum. Belum, deh. Tahun depan masih punya umur enggak? Tahun depan punya waktu enggak? Tahun depan punya kesempatan enggak? Dikasih nafas enggak sama Allah? Hati-hati Bu. Nabi Muhammad lewat pemakaman Muslim, Nabi nangis. Sahabat bilang, ya Rasulullah, kenapa nangis? Itu ahli kubur. Di dalam kubur mereka minta kepada Allah, ya Allah kembalikan abdi ke alam dunia, ya Allah. Hayang balik deh ke alam dunia, ya Allah. Semenit orang balik ke alam dunia. Sahabat taros ke Rasulullah, ahli kubur hayang balik ke alam dunia kunaon?
lamun diberi umur dari ke alam dunia, bentak di alam dunia, arek taubat ke Allah, hayang minta ampun ke Allah. Bu, mikir kita. Ahli kubur di alam kubur apa kata Allah? Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Anjena poho, anjena lalai, sibuk ke dunia, isukan tuang te, boga rezeki te, budak sekolah bayar kos kumaha, kudaun kos gitu. Siap semoga Allah. Orang kalau punya Allah, diserahin mau tidur nggak pusing palanya, aneh serahin urusan aneh sama Allah. Besok rezeki aneh Allah yang ngatur, rezeki aneh nggak bakal ketukar. Lapang hatena. Iya itu doa datang ke kiai doakan orang jadi jelema benghar, kiainya doakan PK monyong. Habib doakan orang jadi jelema benghar, namun benghar kan orang siapa? Orang ibadah sing hade ya Habib. Waduh. Doa didoakan ku Habib ku kiai percuma, namun hati orang tertawakal ke Allah. Doa hatena was-was terijabah ku Allah. Pas awewe zaman ayeuna. Doa ya Allah suami orang ya Allah sing jadi suami nu bager ya Allah, doa di sejadah di kucuri hade. Suamina angkat keluar imah dibobodok di ku setan, cek setan dibobodok siapa ai. Salaki sia nyandu. Salaki sia bobogohan, salaki sia salingku. Jangan nu diijabah ku Allah lain doa dina ijadah orang bu. Yang doa melalui mulut kita hukumnya sunnah, tapi doa kita diterima oleh Allah, ya hati orang bu. Leres tuh, iya jelas tuh. HP na alus, tapi kartu na kapake moal. Datang cekokom ngomong bip non, orang beli HP beraha 10 juta, hade atuh cek. Berapa nomor HP-nya bu? Teboga. Kartu na aya tuh, jeung naon beli HP mahal-mahal, jeung gaya. Doa na alus, bibir na alus, tapi hati na suuzon ke Allah, dari ijabah ke Allah. Ia kehartas tuh, jelas tuh. Tuh lihat, ini bulan Rajab, apa kata Allah Taala? Mau taubat, sini taubat kata Allah. Minta ampun, sini minta ampun kata Allah. Allah bilang alhaakumut takasur. Dunia buat kalian lupa kenikmatannya, fata morgana, ambisi kalian, cita-cita kalian membuat kalian lupa. Hatta zurtumul maqabir, ketika besok kalian mati di alam kubur, baru kalian sadar mana salaki orang, mana pamajikan, mana anak orang, mana indung bapak orang, mana rencangan orang. Kita sibuk sama suami kita sampai lupa sama Allah. Kita penuhin kemauan istri kita halalkan makanan dia, segala nafkah dia, kita lupa sama Allah. Kita cinta sama anak kita lupa sama Allah. Kita cinta sama harta kita lupa sama Allah. Ketika besok kamu meninggal kata Allah, baru kamu bentak, baru kamu sadar, baru kamu bangun. Benar tak? Sadar tak? Mikir tak? Yang udah mati baru nyesel, rugi, percuma, nggak ada kesempatan lagi. Nah ini Rajab bulannya bulannya minta maka 6 hari lagi sisa, manfaatin semaksimal mungkin. Ini orang pulang dari sini masih nggak istighfar minta ampun sama Allah, nggak sholat taubat, nggak sholat hajat, rugi ya jelema. Rugi sia orang bejakeun. Bener sia rugi. Kenapa saya tekanin begini? Saya sayang sama kalian. Saya ngomong bolak-balik begini kenapa? Saya pengen kalian ngerti. Saya pengen kalian apa? Baca istighfar apa? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya sebanyak 70 kali. Setiap sholat 5 waktu baca 70 kali. Nggak sempet beb, sehari sekali 70 kali Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ajak istrinya, ajak suaminya, ajak anaknya. Apa kata Nabi? Barang siapa orang baca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya sebanyak 70 kali, dia nggak keluar daripada bulan Rajab, kulitnya diharamkan daripada api neraka Allah. Menang stempel jaminan di Gusti Allah. Kira-kira beruntung nggak? Beruntung nggak? Rajab bulannya nanem. Rajab bulannya nanem, bulannya berkebun kita, bulannya taubat. Kenapa? Sya'ban bulannya Nabi Muhammad, kita siramin tanaman kita. Ada apa di bulan Rajab di Sya'ban beb? Sya'ban, nisfu Sya'ban, kita punya rapot disetorkan ke Gusti Allah. Mikir yuk. Mikir kita mikir nih. Setiap rapot kita merah, rapot kita jelek,
aib kita, kehilapan kita, kemaksiatan kita, kezaliman kita, kemunkaran kita, kesombongan kita, kelalaian kita, durhaka sama orang tua, tidak taat kepada suami, menyakiti hati istrinya, menelantarkan anak-anaknya, memutuskan tali silaturahmi. Malam nisfu Sya'ban, dosa kalian secara sembunyi-sembunyi. Di saat kalian menampakkan kebaikan depan orang, di rumah kalian bermaksiat kepada Allah. Kalian merasa aman, tidak ada yang melihat. Malam nisfu Sya'ban, orang tua kita dikubur, ditontonkan oleh Allah. Rapot kita disetorin sama Allah, disetorin sama Nabi Muhammad. Apa kata Nabi? Dulu aku menangis untuk umatku, berdoa untuk umatku. Kalau dulu orang kafir melemparkan kotoran ke wajahku, tapi sekarang umatku malam nisfu Sya'ban, mereka melemparkan kotoran ke wajah Nabi Muhammad. Siang aku mahabbah kan Nabi, iya balasan kan Nabi, ngaku cinta kan Nabi, ngaku ngarepkan syafaat Nabi, ngaku arek ngabungakeun Nabi, tapi tinggali kelakuan orang di imah, keseharian orang, amaliyah orang, ibadah orang, maksiat orang, dosa orang, kemunkaran orang, kehilapan orang. Orang nyontoh kaum kafir, pakaian pemajikan orang nyontoh kaum kafir, budak orang gaul atas gaul orang kafir, beramal berucap dengan ucapan orang kafir, berpakaian pakaian orang kafir. Terus kalian ngaku cinta sama Nabi Muhammad. Malam nisfu Sya'ban rapot orang bu, disetorkan ke Allah bu, disetorkan ke Nabi bu, disetorkan ke indung bapak orang di alam kubur bu. Naon indung bapak orang ningalikan bu, rapot orang bu, mempermalukan mereka. Orang boga indung bapak tuh sih, boga indung bapak orang. Indung bapak orang di alam kubur malu bu, malu pak. Karuhun-karuhun orang, sesepuh orang di alam kubur eraeun pak. Ningali kelakuan orang makin zaman kadieuna, kelakuan orang makin jauh di Allah, jauh di Nabi Muhammad. Hadirin, orang ngayakeun Isra Mi'raj tujuanna naon? Orang arek damai ke Allah, arek taubat ke Allah, arek rujuk ke Allah, memperbaiki hubungan dengan Allah. Maka pesan Habib naon paling utama, ulah sampai orang keluar dari bulan Rajab, orang cilaka temenan pengampunan ti Allah. Kenapa? Agar besok bulan Sya'ban rapot orang bersih dengan segala dosa, naik ke Gusti Allah, rapot anu dimuliakan ke Allah. Insya Ramadan orang panen pahala. Bulan asa eta bulan orang sarerea. Kunaon dibilang bulan panen? Sebab bulan Ramadan napas orang jadi pahala. Anu puasa sarekna dihitung ibadah, salatnya dilipat gandakan Allah, sedekahnya dilipat gandakan Allah, doa diangkat ke langit. Ramadan bulan umat Nabi Muhammad. Dengek nu terakhir dia, nasihat terakhir dengek. Ini yang terakhir. Orang mau panen di bulan Ramadan, lamun bulan Rajabna orang kena nanem. Kita nggak bakal panen di bulan Ramadan kalau bulan Sya'bannya kita nggak nyiramin tanam. Rajabna rapi, Sya'banna rapi, Ramadan nak bakal endah. Insya bunga Ramadan, baju lebaran, siapa baju baik. Asuk Ramadan mikir lebaran, kumaha lebaran ke bib, boga teh THR bib lebaran, jeung budak hadiah bib, jeung pamajikan baju anyar bib. Siapa dunia wae mikirna kehet. Iraha orang mikir, ya Allah Idul Fitri, orang kembali ke fitrah, teu mawa dosa deui, teu mawa penyakit deui, teu mawa sombong deui, teu mawa hilap deui, kembali kepada fitrah, kita nggak bawa dosa sama sekali. Insya Allah. Saya minta kepada Allah yang hadir, yang bergadang ini malam, masyarakatnya, orang kampung atau yang berhalangan hadir, masyarakat Manglit, mudah-mudahan Rajab, Sya'ban, Ramadannya mendapatkan kenikmatan dari Allah. Amin. Mendapatkan lezatnya beribadah kepada Allah, mendapatkan nikmatnya bertakarrub kepada Allah, mendapatkan manis dan lezatnya di dalam berhubungan bercinta dengan Allah. Amin Rabbal. Dan mudah-mudahan Rajab, Sya'ban, Ramadan tahun ini lebih baik dari tahun kemarin. Insya Allah. Hayang deh. Sing bener hayang deh. Jadi apa tadi? Toh salobak non dosa orang kos baik deui urang teu mawa dosa sama sekali. Nah teu sia umat Nabi. Alhamdulillah. Saya tutup ini tausiah. Rajab, Sya'ban,
Ramadan menang ampunan kabeh di Gusti Allah. Amin. Lain amin. Aya kecuali aya nu teu menang ampun. Ieu tah nu teu menang Rajab istighfar dosana loba menang ampunan ti Allah kecuali 5 kelompok orang. Di Manglit insyaallah eueuh. Anu pertama siapa? Orang yang menyekutukan Allah. Yang menyekutukan Allah. Nih, datang sama Habib, sama Ustadz, sama Kiai, sama Ustadz atau dedemit atau naon lah. Susuk, abeh gelis, panglaris, abeh warung barokah, denge, menyekutukan Allah. Lamun datang ke Habib minta doa menang teu menang, kapun guru minta doa menang teu menang, ka kiai minta doa menang teu menang, minta cai didoakan menang teu menang, alus kos kitu ngalah barokah. Tapi ingat, berkah teu bisa diperjualbelikan. Ieu datang ke orang pintar, teh makna Habib, teh makna kiai sugan, kandokna ustad sugan, datang pakai mahar. Arek laris teh tokona. Ieu toko mana aya nu hasud ieu teh. Mentara toko siapa katutupan, si bener ustad, hayang laris tokona, hayang maharna, di bobodok daek sia goblok. Itu lain ustad tukang tipu. Belajar di mana? SAG, sarjana alam goib. Aya teh untung di orang mah eueuh, ulah daek di bobodok, komo deui ku benda. Meser ieu keris ieu Boris Kujang, ieu nu boga Soekarno, siapa aduh. Bisa we dibobodok ke jelema teh. Ieu keris lamun ngajuat mandikeun ke ieu bisa hiber ieu teh. Pokok maneh laris. Ulah. Bib lamun urang resep keris boleh teh Bib, Habib Bagir boga loba koleksi keris. Tapi jeung naon? Koleksi mengenang jasa orang tua kita. Habib Bagir cinta budaya. Jangan naon, ieu keris komo ti kiai urang, pun guru ti Banten merek keris, simpen ngalak barokana, tapi ulah percaya ka kerisna, goblok. Percaya ka Gusti, lamun barokah urang cekel, heuk mangga barokah, yakinna barokah, tapi percaya ka keris, siap teu salat, waduh marana. Pipan hayang beunghar, pip aing ge hayang lagi sia, aing ge hayang. Saha nu teh hayang beunghar, daek teh beunghar Bu. Daek teh beunghar A. Gampang beunghar mah. Naon cek Nabi? Mal ghina ma'azina, mal faqr ma'aduha. Moal bakal beunghar hirup sia lamun keneh zina. Jalma nu sok zina moal beunghar hirupna. Moal beunghar hirupna. Urang mah teh zina bib bobogan hungkul sarua goblok. Orek nikah meni hese bib teu boga duit teu ngumpul-ngumpul nabung beak deui meuli motor, beak kredit motor dicandak polisi. Aduh, balangsak hirup teh. Orek nikah teu boga duit bib geus ngumpulkeun saek wae bib. Naon sebabna? Sebab rumah tanggana dimulai ku bobogohan. Jalma lamun arek rumah tangga mulai ku bobogohan moal barokah. Mentakna awewe ulah daek di bobodok ulah laki. Diajak bobogohan daek ulah daek, lamun serius ka maneh datang ka imah urang, menta ka bapak urang. Laki-laki yang baik tidak suka mengumbar I love you, tapi laki-laki yang baik mengajak untuk mobil itu. Beres tuh. Bodoh iya ngomong pintu di laki, neng mau mun anjing urang tuh bisa sare, teu mikirkeun neng. Iya PKI. Ulah dah di bobodok ulah laki nu model gitu, ulah dah encan nikah geus kos gitu, geus nikah moal sayang-sayangan deui. Punten denge ya Habib teu pernah ningali wajah istri Habib awal can nikah. Saencan nikah teu ningali ta'aruf dan cek mertua orang. Ente mau nikah sama anak aneh, syaratnya apa? Ente aneh kasih makan anak aneh rezeki yang halal. Selama umur 20 tahun. Sekarang kalau nikah sama ente, ane minta sisa umur dia, ente kasih rezeki yang halal. Yang kedua apa? Sebagaimana ane didik dia perkara yang diwajibkan oleh Allah, ane serahkan tanggung jawab kepada ente. Iya mah ente bapak jeung indung zaman ayeuna kegawe naon. Datang lelaki arek ngalamar budakna, punten,
Arek minta bu anaknya, ibuna ningali pakai mobil, pakai motor eta. Eta motor saya, eta. Atau calon neng atau bu, eta kredit apa yang mulianya? Astagfirullah. Lamun ayat laki arek minta anak orang pak, sebaik-baiknya perempuan yang meringankan mahar untuk suaminya, dan sebaik-baiknya laki-laki yang memberikan mahar yang terbaik untuk calon istri. Gitu. Lamun ieu indung bapak ngomong, lamun nikah jeung anak orang ya maharnya 30 juta. Anak sia teh jelema apa kebo? Mana arep dijual belikan? Isukan nikah jeung anak orang bu, dibawa ke imana bu, anak orang diceprotan, digebukan. Ya lakina sadek ke anak orang, ulah ngadap. Naon sebabna? Ku anjeuna geus dijual anak anjeuna. Bener teh? Bener teh? Nu salah saha? Mikir. Benar tak? Benar tak? Begitu. Nggak boleh kayak begitu ya, nggak boleh. Beb, Anda mau kaya gimana caranya, Beb? Jangan zina, jauhi zina, tinggalkan zina. Pacaran udah putusin. Ini yang perempuan, ya Allah, ini yang bikin Anda punya jodoh tertunda, ya Allah. Jodoh Anda telat, ya Allah. Anda nggak nikah, ya Allah. Apa penyebabnya? Nanti pacaran. Putusin pacaran ente. Kenapa? Laki-laki ini mempunyai sifat satu sunatullah, penasaran. Semakin ditolak, semakin penasaran sama neng. Tapi ini perempuan zaman sekarang linji. Aduh, pas orang diberi garam teh aneh. Aduh, ninggalin kieu orang teresep. Nulis kos kumage kos kitu model. Aduh, di pasar ge loba kos kitu mah. Sebaik-baiknya perempuan apa? Yang tidak memandang laki-laki dan tidak dipandang laki-laki. Bu, contoh yuk. Ya contoh. Ini contoh bu. Contoh aja. Habib pernah menang hadiah bu, coklat di Singapura bu. Ada murid dari Singapura datang, Bib, hadiah Bib. Apa ini? Gede banget. Coklat Bib dari Singapura. Kotaknya segini. Aneh buka tuh kotaknya tuh. Ada bungkus lagi. Dibuka lagi bungkusnya, ada bungkus lagi. Dibuka dia bungkusnya, air plastik deh. Coklatnya sakia. Otak langsung piu. Orang riwa ya coklatnya. Nah, coba majikan orang. Namanya juga Beb, coklat mahal. Wih, namanya coklat mahal. Beli di warung orang 1.000 menang 10. Buka toples, kobok. Ngarang lagi barangmu. Ke toko emas bu, toko emas. Pernah ke toko emas? Pernah. Di toko emas beli emas, diliatin, ada CCTV, dipegang emasnya, mahal. Ada yang lebih mahal nggak? Ada, namanya berlian. Di mana berliannya? Di lemari. Ditinggalin yang beli, potongannya yakin tentu. Lamun ditinggali bangetna, aduh ya mah, bangetna kos burui, kos curut ya mah, temantes kena ya mah. Kalau datang pakai koper, pakai jas, saya beli nih berlian. Oh, ya mana duitnya ada? Ada. Mana berliannya saya lihat, mau dipegang, nggak boleh kata Cinanya, nggak boleh, bayar dulu baru boleh pegang berliannya. Namanya juga barang ngomongkan berlian mah kesalah lain dah. Motor, ayah lelaki zaman ayeuna nu goblok teh ya. Motor dikumpul. Nepi ka ipis catna. Balik dilising warna biru. Enggak 1 tahun berubah warna ini dikir motor teh digosok tinggal poe. Motor anyar dibersihkan, pelekna dirapihkan di dandanan. Pelek nu mahal, remna nu alus. Eta peuting disempil ka jero imahna. Babaturna minjem. Sep ka dia sep. Naon? Sep minjem motor atuh sep. Aduh, urang teh sore teh aya janji ieu teh. Ada apa medit tangkurakna? Naonnya ka motor. Aduh, urang teh kondangan. Mamacin kurang dipinjeman atuh ulah atuh nya eta rame ka diganti teu bisa make kayak kendol kayak teh. Koplingna kerjet gitu. Oh gitu. Beda pegangan cenah teh. Nu biasa nyekel di motor urang, kamu dicekel ku batur jadi berubah setelana. Oh iya. Motor boga duit disimpan di lemari, muatannya kamari di lemari. Sare teh teu sare bentak. Ayam maling gitu. Si Asep lain nih, eta motor kumaha di luar imah, asupkan. Arek sare, ya Allah, bisa dikunci. Siapa goblok?
ka motornya ka duitnya pamajikan jeung anak perempuan siap usia diabur. Anak perempuan dibawa laki-laki lain biasa aja dia, naudzubillah. Istrinya ngobrol sama laki-laki yang bukan mahramnya biasa aja. Keluar rumah kondangan sendirian, jalan istrinya sendirian, naudzubillah min dzalik. Yang harus ke pasar siapa? Laki-laki bukan perempuan. Ini maaf, Nabi ke pasar, Nabi ngepel, Nabi nyuci baju. Kenapa? Barang siapa orang laki-laki yang meringankan istrinya, Allah akan ringankan rizkinya. Barang siapa suami menggembirakan istrinya, Allah akan gembirakan kehidupannya. Tapi barang siapa orang keluar rumah, hati istrinya terluka, maka Allah akan persempit rezekinya dan dilaknat oleh Allah laki-laki. Kade, awe teh keramat pak, pamajikannya. Ya laki zaman ayeuna pak tetangga randa bagur, nenda mah, sikehet. Pak pamajikan galak, benar tuh. Beli bager, kawe batur bager, nenda mah, terus meringah banget dah. Pak pamajikan, punten bu, lalaki zaman ayeuna bisa pintar ngadadak bu. Di imam sekolahnya nanya, Pak itu boga mas laki, siapa kita ngerti, boga tak cemberut, tetangga nak randa, Pak ini mau nanya nih, memperbenahi sanyo, itu sanyo mesti begini, pintar langsung, hade langsung, otaknya jalan langsung deh, astagfirullahaladzim, error, untung di manglit mah udah ngaji, tapi lah menjelma ngaji, kasihan kelakuan ada, leras deh, jadi nggak boh. Barang siapa yang menyakiti hati istrinya cukup, itu hati istri gak bakal sembuh pak. Lalaki ngadat pak, ngadat beaknya ngadatna, isukan sebagai lalaki. Tapi awewe lamun geus dari hati pak, kos ieu gelas pak, pepes diomean bisa pak, tapi aya retak makene. Kenapa perempuan tuh sensitif? Makanya Nabi ngajarin apa? Kalau manggil istri panggil ku gelar, beb, sayang. Siapa lain? Lain ceramah ya lah. Punten, itu sunnah Nabi. Nabi manggil apa? Ya galbi, wahai jantungku. Ya ruhi, wahai jiwaku. Ya habibah galbi, wahai kekasih hatiku. Saya di rumah manggil istri itu sayang, cinta. Kadang saya bercandain Angelina. Gak apa-apa nyenengin istri tuh. Jangan kita sama istri nggak ada gelar yang baik. Beb perak nggak sekolah kemarin beb. Tak kolot zaman itu gitu. Kolot zaman itu gede ku ego. Nggak sekolah teman tes. Lain masalah kolot nak kayak sunnah Nabi. Sunnah aja tuh orang bawa duit pas-pasan ke imam pak. Tapi kelakuan orang bager ke pamajikan pak. Senang hati istri orang pak. Tapi kebalikannya nggak mau duit pas-pasan siapa? Kok imam adatan wae nggak banget jorek deh hirup deh. Boga salah kikos gitu tukar tambah. Alhamdulillah amin. Beres. Balik barusan tuh mal fagar ma'azina wal ghina ma'a duha. Nggak ada orang miskin gara-gara sholat duha. Jadi kalau ente mau lapang rezekinya bukan nyarak jin nyarak tuyul, mau kaya kerjakan sholat duha. Hayang kaya kau Habib, kau Kiai, kau Ustad minta doa, megang wafak, megang jimat sugana, megang jukut, megang karuhun segala rupa. Tapi ente duha dijamin rezeki ku Allah. San ngajamin lain Ustad lain Habib, ngajamin Allah. Salat duha 2 rakaat. 2 rakaat. Orang balangsak 2 rakaat. Jawabna tarik. Asar baca waki abe beng ijazah di Habib eta. Isuk duha 2 rakaat, asar ngerjakan waki. Intina rajab kabeh jelema menang pengampunan ti Allah sakumaha gede dosana kecuali saha? Nu pertama orang yang menyekutukan Allah. Nyekutukan leres jelas. Anu kadua saha? Jelema durhaka ka indung bapakna. Jelema durhaka ka indung arek bagja, arek salamet, arek barokah kehidupan anjeuna, menangkan ridho indung anjeuna. Apa kata Allah? Ridho Allah fi ridho walidain. Ente mau dapat ridho saya kata Allah. Allah ridho sama kamu nikmat. Bos kamu nggak ridho bodoh, presiden teredho bodoh. Tapi lamun Allah ridho ke anjeuna nikmat. Kumaha menang ridho Allah teh kumaha carana?
bungakeun indung orang. Lamun indung anjeunna ridha ka anjeunna, Allah ridha ka anjeunna. Barang siapa melapangkan rezeki ibunya, Allah lapangkan rezekinya. Barang siapa menggembirakan ibunya, Allah gembirakan kehidupannya. Tapi barang siapa orang menyakiti hati ibunya, cukup dia mendapatkan dosa menghancurkan Ka'bah. Iya mantu, tarak menang gawe jadi naon, gawe jadi sales. Menang gaji berat 3 juta atau kapangi babaturana mengharai. Yuk lagi. Kapangi bapana balik ke sawah, bapak teh anggap deui. Balik bapaknya di sawah, ente era udah bapak kos kieu nih. Ini anak hati-hati, moal lila hirupna. Moal berkah hirupna. Enggak boleh. Ente kuliah, ente SMA, ente SMP, ente bisa kerja, keberhasilan ente, keberhasilan orang tua ente. Jangan pernah ngerasa lebih hebat, lebih pintar dari orang tua, apalagi ngerasa lebih baik dari orang tua, Kita kerja hebat, gajinya orang tua kita di sawah, tetap muliaan dia. Hati-hati, cari ridho orang tua kita. Rajab nggak dapat orang tuanya senang, nggak dapat ridho orang tuanya, nggak dapat pengampunan dari Allah. Jadi ingat, pulang dari sini taubat sama Allah. Yang kedua apa? Datang sama orang tuanya minta ridho, minta maaf. Singkat aja. Yang ketiga, Rajab dapat pengampunan dari Allah kecuali siapa? Orang yang mengerjakan transaksi riba. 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 Beb, orang mah riba. Beb, terus orang minjam duit ke Kang Ujang, terus 100.000, terus dibalik kena 100.000 kene. Oh, teriba gitu mah, bager ke Kang Ujang. Tapi ayah hadiah Nabi beraha 20.000, jadi 120.000. Sarwa goblok. Itu namanya mengakali riba. Riba terbagi 73 bagian. Sekecil-kecilnya dosa riba, kamu menzinahi ibu kandung kamu sebanyak 7 kali. Mau mulai kerja riba, buka warung dengan riba, beli sawah dengan riba, nggak bakal berkah. Tapi ente usaha dengan rezeki yang halal walaupun sedikit, berkah usahanya insya Allah. Yang keempat, orang dapat ampunan di bulan Rajab kecuali siapa? Orang yang suka mabok. Maboknya apa aja? Bir, narkoba, atau juga dia mabok kecubung, atau sugan mabok lem aibon, atau maboknya komik dioplos. Pokoknya apapun yang menghilangkan akal, memabukkan, haram. 40 hari doanya ditolak sama Allah. Orang seteguk minuman keras, saya nggak mabok, Beb. Sadar saya, Beb. Tapi ente minum yang haram seteguk, 40 hari rahmat Allah terputus bakal ente. Kalau ente meninggal sebelum 40 hari tadi, dipastikan ente meninggal su'ul khatimah. Dan orang yang mabuk di bulan Rajab, dia nggak taubat sama Allah, Rajab, Sya'ban, Ramadan, dia nggak bakal dapat apa-apa. Na'udzubillahi min. Leres, jelas. Yang kelima siapa? Orang yang memutuskan tali silaturahim. Nih, paling penting apa? Silaturahim. Jangan ada permusuhan di antara kita, kebencian di antara kita, kedengkian di antara kita. Yang salah kita, yang salah kita, yang nggak benar kita, yang kurang perhatian kita, yang kurang pengertian kita, yang orang kurang menghormati kita. Saling yuk, iya, saling ngejaga, saling ngejaga. Nggak ada yang salah, nggak ada yang salah, yang salah kita. Tapi kalau ente ngerasa lebih benar dari orang lain, berarti ente mewarisi sifatnya syaitan. Orang yang ngaji sama Habib Bagir nggak ada mewarisi sifatnya Habib. Ada orang benci sama Habib, biar orang benci sama saya, tapi ente nggak boleh benci sama dia. Itu derajat buat saya. Bib, ada orang nyaci maki Habib, biar Habib pantas dicaci maki. Kenapa? Habib masih banyak dosanya. Biarin, gak apa-apa, saya butuh pahala. Bib, ada orang kalau ngundang Habib ceramah sini nggak demen, Bib, biarin, emang ceramah saya nggak baik. Suruh siapa panitia ngundang saya? Suruh siapa? Iya, biarin, udah, saling menghormati, saling menjaga, saling memuliakan, nggak ada yang salah. Iya, yang salah ego kita dipermainkan oleh syaitan. Yang terakhir saya tutup ini ceramah. Kemarin ada miscommunication sama panitia, ada miscommunication. Habib ini udah cinta sama Kampung Manglit. Saya sudah cinta sama Kampung Manglit. Saya alhamdulillah udah kurang lebih 4 rakaat kesini. Udah 4 kali. Pertama kali saya ke Manglit, Bu, alhamdulillah, Bu, kesannya bagus sekali, Bu. Saya datang ke Manglit, saya bertanya-tanya, itu di mana itu? Ini masih wilayah Jokowi bukan ini teh? Tapi
Tapi semakin jauh kita berjalan dalam dakwah, semakin besar pahala. Awal saya ceramah di Manglit, itu acara depan rumah Bu. Yang datang cuma 30-40 orang kurang lebih. Yang datang 40 orang. Alhamdulillah. Diundang lagi saya Bu, agak trauma sejujurnya saya Bu. Saya trauma bukan apanya Bu, jauh. Kesian jamaahnya nunggu sampai malam. Acara kedua mulailah agak perkembangan di lapangan, yang datang rame. Alhamdulillah. Acara ketiga, alhamdulillah rame juga Bu. Ini adalah acara yang keempat. Makin acara kesini makin rame. Dari rumah ke lapangan lagi sampai kesini tambah makin lama makin rame. Alhamdulillah. Saya bilang sama panitia, ngapain ngundang Habib? Habib kalau ceramah bahasa Sundanya kasar. Habib ini baru diajar bahasa Sunda Bu. Kenapa? Saya ini lahir di Bogor, tapi saya banyak pesantren di luar Bogor. Jadi bahasa Sunda saya nggak biasa Bu. Tapi saya belajar bahasa Sunda. Saya bilang apa? Ngaji yang penting mah ngertos. Prinsip saya ngaji apa? Saya punya prinsip, ya Allah, mustaminya biar pada ngerti, ya Allah, biar punya hubungan sama Allah, punya hubungan sama Rasulullah. Itu prinsip saya. Kemudian saya bilang juga sama yang undang saya ini, wallah Manglit nih jauh, ya, tapi karena cinta alhamdulillah kita datang kemari. Saya ngarep apa? Masyarakat sini juga bisa ngaji ke Habib. Biar kita punya hubungan. Ulah kos kuburan cek orang teh. Kuburan kan diziarah nungkul, mau ngaziarahan. Pengajian saya sebulan sekali, biar ngaji langsung duduk baca kitab sama saya. Tapi kalau di rumah saya nggak pernah bercanda Bu. Saya bisa bercanda cuma di Manglit doang. Tanya murid-murid saya, ibu buka di YouTube saya ceramah. Nggak pernah saya ceramah bercanda Bu. Baru di sini saya ceramah bercanda Bu. Kenapa sebabnya? Saya ngikutin alur. Ada beberapa daerah saya ceramah mesti bercanda. Kenapa? Yang penting isinya. Kita kalau ngasih obat itu kadang pahit obatnya. Yang penting ada kapsulnya, biar di orang mau minum. Tapi kalau kita ngasih obat sama orang obatnya pahit, kadang orang nggak mau minum. Makanya tugas saya ini apa? Mikirin gimana caranya mustami saya biar ngerti, biar paham, biar ilmunya bisa diamalin. Tapi kalau saya suapin ibu, bapak-bapak pakai sendok, makan nasinya Bu, makanan dimakan, sendoknya ulah dileg-leg. Saya ceramah tahun kemarin, apa saya ceramah? Apa tahun sebelumnya lagi? Saya ceramah, saya mikir ini mustaminya pada ngabuleng, pada bengong. Saya kasih perumpamaan masalah sholat tentang kebok Bu. Ceramah orang sajam tentang sholat tengah arti. Ku orang beribarat kebok ngerti. Balik orang ke imam, murid orang datang, Bib jamaah Manglit baru ngahen Bib. Oh ceramahnya masuk, lain Bib, kebokna inget Bib, kebokna. Ayo ceramah berjam-jam kebokna hukul di Bib, kebokna Bib. Sholatnya dianggap tuh, Bib kebokna Bib. Astagfirullah. Ning bisa gitu seorang itu. Nah ini salah. Sendoknya dileg-leg, nasinya dituang. Keselak mana ulah. Bercanda cuma alatnya doang. Yang penting ilmu. Tuh penting. Ngertos tuh. Tapi makin kesono ngaji saya nanti akan saya kurangin bercandanya. Kenapa sebabnya? Yang penting ilmunya. Kalau orang itu udah cinta ngaji udah enak. Yang penting cinta lu, resep lu, asyik dulu. Kalau udah asyik sama ngaji, udah resep sama ngajinya tuh, jam 1, jam 2 malam dia bakal tungguin. Kenapa? Dia udah ada ngerasa mahal. Nah, dan cinta kita mudah-mudahan gak cuma di dunia doang Pak. Tapi cinta kita insya Allah berbuah khalidin sampai besok di bawah naungan kakek kita Nabi Muhammad. Amin Rabbal. Miscommunicationnya apa? Saya ditanya sama panitia, mungkin pengen nyenengin saya. Habib ditanya sama panitia, Habib apa? Bib punten Bib apa? Iya panitia nanya, iya apa? Ditanya Bib kalau ngundang Habib itu kira-kira ngasih berapa? Ini Masya Allah panitia tujuannya apa? Pengen ngegembirain Habib. Dan saya terima kegembiraan tersebut. Maka saya jawab kalau ngundang Habib 1 miliar. Pusing-pusing siapa yang bisa kelam. Karena tugas Habib kalau orang lain ngundang saya jelasin Bu. Tapi kalau orang punya hubungan sama saya Bu, saya uji Bu. Saya bakal tes Bu. Kenapa sebabnya? Saya bakal didik murid saya dengan sebaik-baiknya. Saya mendidik murid itu dengan apa? Dengan siasah tazkiyatun nufus. Nafasnya Pak. Nafsunya saya ilangin Pak. Ngundang saya tanya. Ada tanya Bib 1 miliar mungkin atau Bib? Kok nanti mungkin? Pan ente nanya berapa? 1 miliar. Sebab Al-Quran sama hadis
Kalau kita mau nilaikan dengan uang, demi Allah, ini gunung emas gak bisa ngebalas Al-Quran sama hadis. Kira-kira leres gak? Jadi kalau ada ulama, kiai atau ustadz atau siapapun ngundang, udah bilang mahar kalau ngundang saya sekian juta, itu ceramah gak bakal kena di hati orang. Kenapa? Ceramah karena materi, tidak ada keikhlasan dalam hatinya. Walaupun yang dibawa Al-Quran sama panitia juga sama. Kalau ngundang penceramah jangan nanya berapa. Itu namanya nggak boleh. Tapi saya ngerti panitia tujuannya bagus, pengen ngaku Habib. Dijawab kalau hayang nama familiar. Pan pusing mana. Benar loh. Ini saya punya murid juga agak lucu. Ada saya punya murid namanya Bayu Van Houten. Ini masya Allah bujangan bu. Ini mana orangnya agak bule mana? Yang putih bule itu. Ini saya punya anak kesayangan saya ini bu. Doain biar laku bu. Ini masya Allah ini bu. Ini. Lu namanya itu siapa namanya? Namanya itu siapa namanya itu? Bukan Bayu namanya itu. Saya mau ganti namanya itu. Ya, saya mau ganti namanya Iman. Hitam manis ya. Ini tanya Bib, tapi tanya Bib berapa Bib? Ane bilang, Ane bilang berapa? Ane bilang ya udah 100 juta. Bib, gak mungkin Bib. Lu juga bego. 10 juta. 10 juta pusing. Kenapa ente nanya? Kita dakwah lillahi ta'ala. Tapi tugas kita memuliakan ulama. Apa yang kita bisa kita senengin? Yang paling penting apa? Adab kita sama ulama. Itu yang paling penting. Yang paling penting adab kita kepada para ulama. Kita dakwah ikhlas. Tapi kalau ada ulama memperjualbelikan Al-Quran dan hadis, demi Allah, berapa mahal, berapa banyak pengikutnya pun tidak ada keberkahan di dalamnya. Insya Allah. Ini pemahaman ilmu sedikit, tapi yang penting berharga. Berkesan dan insya Allah bisa kita amalkan. Insya Allah. Mudah-mudahan semua yang hadir Allah berikan taufik dan hidayah semuanya. Semoga saya mengundang kepada seluruh jamaah di sini, para kesepuhan, para tokoh, para ustadz, ibu-ibu yang masya Allah kayak beda dari surga. Ini ceramah di sini saya senang, yang datang gadis semua ini nih. Kalau depan nih gadis semua nih, ya. Gadis tahun 70-an ya. Terakhir saya ngundang tanggal 8 Maret saya ngundang langsung nih ya, nggak pakai undangan. Tanggal 8 Maret saya ngundang acara Isra Mi'raj sekaligus khatam kitab Sahih Bukhari. Yang insya Allah diadakan di tempat saya tanggal 8 Maret Ba'da Isya, acara untuk laki-laki dan perempuan. Insya Allah dihadiri oleh guru saya Al-Habib Jindan bin Naufal bin Jindan, Al-Habib Ahmad bin Jindan, Habib Syafiq Syekh Abu Bakar, ada Habib Hanif Al-Attas, kemudian banyak para habaib yang hitung insya Allah. Belum kiainya, para alim ulama, para masyayikhnya, yang zahir, yang batin. Mudah-mudahan hadirin masyarakat sini bisa hadir. Tapi masyarakat sini bisa hadir, yang penting ada yang ngegerakin. Masyarakat yang penting ada yang gerak. Dari jauh-jauh hari orang sewa angkot, yuk angkot berhasil nyewa sih patungan 10 angkot, 20 angkot, angkat KB. Enggak, kalau ada yang ngegerak dan balik-balik semuanya taufik hidayah dari Allah. Mudah-mudahan semuanya jadi tamu Habib semuanya. Amin ya rabbal alamin. Dan saya juga minta maaf, minta ridho apabila ada ucapan, ada perbuatan yang tidak berkenan. Ini nasihat saya tunjukkan bakal diri saya pribadi. Hadanallahu iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.